Sampai di sekolah tadi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid. Insyaallah pangaosan dinten Sabtu kaping 20 April 2018 ngabahas Sapinah An-Najah paajengan Dede Fatul Umam bade dikawitan sakedap deui. Kamantenna mangga dihaturanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ila hadrati nabiyil mustofa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duriyati wa libatil kiram sallallahu al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rijamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqi ladil maghribi bariya wa bariya usun arwahi abaina wa ummatina wa jadina wa jadatina wa li amaina wa amatina wa li anhalatina wa li abnaina wa banatina wa li masyayhina wa li asatidina wa li fuqahaina wa li jami' ulamaina wa li asatidina wa asatidatina wa khususan ila mu'alifadil kitab. Wafarullahu dunubahum wa ta'yamana fa'anabilim wa rahimahumullah wa limanitamana bisa baik misalilalum al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina wali salamatina wali qadri hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sifai mardona wali salai abnaina wa banatina bi barakati mulkan al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maksud la illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran. Ya Rabbana Ya Karim Ya Rabbana Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Selajengna para sepuh sadayana, para ibu, para bapak di pengawasan saat acara orang lajeng mangga sekedap orang sasarengan heula ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala
Mudah-mudahan nurupin ujantan pamaksin orang sadayana alit agungna duniawiya urawiyah. Mudah-mudahan Allah SWT dipasihan kemudahan kegampangan jalan pisarnya tenana. Sinar mudah-mudahan engal didugikan kanu dipimaksan beri hasilnya ibnirudu Allah SWT. Wargi-wargi orang sadayana dan deketainya nunju dipasihan cocobi ke Allah SWT. Baik cocobi lahir atau nafis cocobi batin. Utamina nunju tedaramang orang doakan ke orang sadayana. Sawai nu tedamangna sepuh anomna istri pamagetna tedamang non wae di mana wae tedamangna khususnya ali pangawasan anu ku tedamangna teu tiasa hadir dina ieu waktos orang doakeun mudah-mudahan aranjeunna sadayana dina salami tedamangna dipasihan kakiatan katabahan kasabaran ka Allah Subhanahu wa taala sinang mudah-mudahan panyawatna ingat dicabut dikendosan ku kasihatan anu sakumaha bihari-bihari. Ibu-ibu muslimat anu dina deket ayeuna nu jadi pasihan kabarcatanan ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta nuju ka kandungan wabil khusus nu aya dina ieu catatan ka hiji Ibu Rohmah, kadua Nyi Aimah, katilu Nyi Siti Samsiah, kaopat Ibu Lia, kalima Ibu Nur Aini, kagenapna Ibu Didah, katujuh Ibu Rini, kadapan Ibu Nyi Lea, kadapan Ibu Nyi Rika, kasepuluh Nyi Ida Nur Halimah, das Didah Nur Bandung, pun adi Nyi Deami, oge Ibu Neni. Khusus anu nyeuna disebatan umumna sadayana ibu-ibu mudah-mudahan dina salami nuju ka kandunganna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna nu tos caket kana waktos babar mudah-mudahan tiasa babar dina waktosna bari kayaan dia bungsur bangsa selamat anu babarna oge selamat anu dibabarkeunana. Urang kali urang sadayana nuju talab ilmi mudah-mudahan di mana wae talabna di sakola dan api di pasantrena di majlis talimna di niahna kalebet urang sadayana nu sami nikeureuh-ngeureuh dina pangawasan mingguanan atau napi pangawasan sasihan mudah-mudahan Allah Subhanahu di pasihan ilmu anu seueur tur mangpaat mangpaat ka urang mangpaat ka kulawargi sadayana urang kali urang janten urang kali saleh-salehah urang sadayana janten jami anu teras tumeras tiasa ningkatkeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna urang salaku sepuh tantosna ge ngaduhan kawajiban apakah kulawargi para bapak, para ibu panginten ngabantos mudah-mudahan kasab istiar urang sadayana kasab naon wae anu halamu ku Allah Subhanahu wa taala nu dilemur atawa nepi di panyebaan dimudahkeun dilancarkeun digampilkeun dina rezekina tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur luas barokah oge halalan thayyibah sina mudah-mudahan urang tiasa tasakuna kana rukun pernah dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala ku nasarukun dina jalan pikir ridho kumandana nu terakhir kang Allah karuhun urang sadayana anu pernah dipan ngantunkeun wabil khusus anu parantos ngawakapkeun ieu masjid oge anu parantos ngadirikeun kampung Picung sareng anu hanesna nyaeta Aki Jumaedi, Nemi, Bapak Iso, tilap ka Bapak Kyai anu aya di Wewengkon Picung mudah-mudahan Allah taala ditampi iman Islamna ditampi sanes kanten kasayanana tur dihapunten tina sanes kanten kalepatanana mugi aranjeunna sadayana ditempatkeun penat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah hadinnya walikunatin sholih habib berkatin mil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi filana. Mangga buka kitabna urang teraskeun. Tanbihun ariye eta hiji peringatan hayanya kola parantos nyario saha al ulama'u para ulama rodia muga masihan karidoan saha gusti allahu gusti allah anhum ti itu para ulama saur para ulama kieu ilam kedah uninga anjeun annahu sanyana kalakuan layu sabu henteu diganjar saha dakirun jalmi anu dikir ala dikrihi kana dikirna itu dakir illa iza arofa di mana apal itu zakir maknahu kana manana itu dikir. Ulangi layu sabu teu dipahalaan teu diganjar teu diburuhan teu dipasihan pahala saha dakirun jami anu dikir hek dikirna teh kumaha
nyanya terang gitu. Oh, mana nih? Ala dikrihi karena dikirna itu si dakir illa idza arafa angin, di mana terang itu zakir maknahu karena mana dikirna itu zakir. Walau ijmalan sing sanaos terang nate secara ijmal, secara global. Bila fil Qur'ani binten deui ari ngaos Qur'an mah. Naon kitu ngaos Qur'an? Payusabu diganjar saha qari'uhu anu macana itu Qur'an mah mutlakon kalawan mutlak. Nabahan rangkeun ala dalika kana ieu cariosan teh saha al-qayyubi iman Imam Qayyubi. Ku para ibu kitu geuningan aya dikir mah. Nya dikir mah kedah terang naonna? Makna-na. Mata singguring naros bu terang hartosna subhanallah. Nah, minta eta secara ijma teh kitu we, minimal maha suci Allah. La ilaha illallah. Tadi di pangeran wahak di badan angin Allah. Alhamdulillah. Segala puji eta kagungan Gusti Allah. Naon deh? Allahu Akbar. Ari Allah eta anu maha besar. Astagfirullahal adzim. Abdi nyungkel pangampura ka Gusti anu maha agung. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sadayana abdi sadaya milik Gusti. Sareng abdi sadayana bakal mulih ka Gusti. Naon deui. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Taya daya upaya angin kalau pitulung Gusti Allah anu maha agung. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. Cekap we abi mah Gusti Allah wa ni'mal wakil sareng Gusti Allah anu pangsae-saena anu ngalindungi atau ngawakili. Tah jenten sok naon di sok ngawiri naon di dikir naon we. Apana mah mun ditaros nu eta mah tah munaros anu eta moal terang we nya. Anu sok liangos di pujian eta nu tadi terarang teh apalna? Pujian ta anu eta nu biasa la ilaha illallah la maujuda illallah la maujuda illallah teu aya anu aya angin Gusti Allah la maujuda illallah teu aya anu hak diibadahan angin Allah la maksuda illallah teu aya anu dipimaksad dituju angin Gusti Allah. Dayan pamaksadan kecuali keridoan Gusti Allah. Naon deui? La maksuda illallah. Naon deui? La maujuda illallah. La matluba illallah ta anu disuplih angin keridoan Gusti Allah. Terus naon deui? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadituna? Antal jawadul halim. Naon tah? Gusti antal jawado Gusti anu bageran al-halim anu hilim anu bijaksana anu bageran. Terus antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'in Gusti anu pangsae-saena anu masihan pitulung mu'in pae masihan pitulung. Terus ni'mal mu'in naon geuleuh teu bodi lap deui mu'in. Nah, tu aikir dikieukeun masa terakhir dinyanyikeun yang dilagukeun terangnya. Jadul halim wanta ni'mal. Heh da sakit teh atasnya. Teu aya deui. Naon deui sok? Kada ieu supados ibu naon para ibu teu hamar naonna dikirna. Halo mantas salam gerang. Aina kieu atuh bu aya dikir-dikir dina awasan salat terang hartosna. Ngosan-ngosan dina dikir sholat terarang teh. Kade ngosan-ngosan iptitah hartosna terang.
Doa iftitah. Allahu Akbar kabiro walhamdulillah kasiro subhanallahi wa ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatarassa samawati wa ar hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kare kedatarang. Margi ieu numutkeun para ulama janten moal aya pahalana dikir mah pami teu terang mana maknana. Jadi kedah terang maknana. Sok aya kieu atuh mangga atuh para ibu bila anu bade naroskeun jang abi teh sok ngawiridkeun ngadikirkeun awasan ieu manawi hartosna naon. Sok pilih-pilih. Pilih aya. Abi mun sok ngaoskeun ieu cenah. Jika abi teh ah ngaoskeun hungku terang ari maknana mah. Duka terang mangga pilih sok. Dan jangan itu terlatih ajengan, piraku cina terlatih ajengan lo awonnya pilih gitu, gitu. Tata sebagian, jadi kasih siran para ulama gitu nyebat nate wirehing mau dikasih pasihan pahala jami anu sok dikir, pami terang mana dikirna minimal lah secara ijmalna, secara ijmal teh seperti hartos nama-nama, dari terperinci nama bu, seperti ngamanan kamari. La haula wala quwata illa billahil adzim kamarinya tecekap sajam kamarinya makna nu sadar terperinci tina la haula wala quwata oge kitu eta terperinci na sajam entah ngabahasna ge aya minimal secara ijmal we unggul kitu benten deui sareng Al-Qur'an pami Al-Qur'an mah sing sanes urang teterang hartosna da muhun atunya sing sanes urang teh sabaraha kali khatam gitu. Alit tu gika ayo na. Yang hari kupingkan di radio Al-Quran dengan memakai ayat lagi kupingkan enggak bukan jalan. Insya Allah. Insya Allah. Perkawis ageng na, panggitan Nabi. Nah perkawis ageng na, Nabi. Sampai anak kupingkan. Oh no. Nah perkawis ageng tak ageng tak ageng nama gitu. Makin dari piwarang gitu kan. Pagi dari ayah Pak Piwarang dina Al-Qur'an jelaskannya. Oh senang ge ansitu wasmau ansitu gitu kan. Jadi di mana dia askeun Qur'an sok kupingkeun. Misalangan mung nilaina mungkin teu saageung ngupingkeun secara langsung atanapi ngaoskeun Al-Qur'anna gitu. Insyaallah gitu. Berarti ku ta'dimna urang ku ngahormatna urang karena Al-Qur'an sih sanaos. Al-Qur'anna diawaskeun lewat naon? Lewat awasan baik tip atanapi ya empekor atanapi naon wae. Tah minimal aya naon? Aya rasa ta'dimna urang karena Al-Qur'an kitu. Insyaallah aya. Tuh jadi pinten dina Al-Qur'an mah nya. Pokona mah sawai nu ngaosna mutlak eta mah bakal dipasihan pahala kitu. Ngan kade bakal janten dosa ngaos Al-Qur'an pami teu sareng naona tajwid sinareng nya tajwid lah naona tajwid kadenya bini janten dosa teu janten naon teh tapi kecuali pami jami anu naon teterang kana tajwidna eta teh janten dosa nu teu ngangge tajwidna teh pami eta jami tos terang tajwidna teu dianggo itu jadi seolah-olah nganaonkeun ngalalawarakeun karena Al-Qur'an gitu geus terang tajwidna teh kedah idhar terang eta teh kedah idgham ah kumaha ah aya istilah kieu ah wios lepat kita eta teh kan geus ngabahasakeun naon geus ngalawakeun karena Al-Qur'an. Pakuma abi bade teu tiasa tajwidna dan nuju aing di naon mah di pahami mah yang tajwidna kumaha ta eta mah teu janten masalah bahkan pahalana ge tiasa janten dua gitu aya usahana aya naonna capekna sinarang usahana gitu tak itu para ibu sadayana janten usahakeun dikir urang anu sok biasa aina diawaskeun bahwirin naon wae pami teterang taroskeun naon hartosna minimal secara globalna kiai secara global teh
yang abi teh gaduh wirid sapertos kieu cik naon maksadna minimal kieu oh eta mah wirid kanggo urang ngagungkeun Gusti Allah tiasa oh eta mah wirid ngamahasucikeun Gusti Allah oh eta mah wirid teh dikir teh kanggo naon atanapi nyuhunkeun kanggo kasalametan mangga tah minimal sapertos kitu kitu. Tama mereka mari anu dia deres ke orang. Jadi ajmain teh sadayana para para keluargina sareng sadayana para sahabat gitu. Kalebet ka umat-umatna sadayana gitu. Anu ngaosna sahab kamari ingin makna sahab makna naon teh mana ali teh nyaeta kamari teh sawae anu naon. Tipeunya diuningakeun nya. Kalebet ali teh nyaeta di dieu disebatkeun asadaya umat Kanjeng Nabi we geuning yang kamari diuningakeun eta. Da urang disebat anu pantas disebat jalmi ali anu priyogi kana rahmat Gusti mah. Nu nampi khobar mah nu nampi hadis disebat kulawar kulawar. Naon margina kitu urang kedah terang teh kade da sing sanaos ulah pada ada Arab jang cenah. Da Arab ieu teh pas pamasihan ti jami cenah abdi teh nuju naon aya di pasihan ieu teh Arab ieu teh seratana mah Arab. Nya ku abdi teh di deras eh ternyata diaoskeun teh pas diaos teh naon ieu mah ternyata doa kanggo naon ya kitu. Tah bilih kitu. Ulah pada naon ulah pada Arab disangka we naon Al-Qur'an gitu da nya. Setiap Al-Qur'an pasti Arab, ngan teh siap Arab pasti Al-Qur'an gitu. Bilih-bilih sapertos kitu. Tata teh saur saha? Imam qoyu qoyubi. Teraskeun. Terus ka hartos. Oh, teu wiwas geus cekap. Bilih hareuna. Faidatun Kola al-muqaddisiyu Rohimah muga masihan rahmat huka itu imam muqaddis salam Gusti Allah ta'ala. Al-alib hari alib walam sinarang lam piasmaihi dina pirang-pirang nami na Gusti Allah ta'ala bari malur Allah lil kamali eta teh pikeun makna kasampurnaan lalil umumi sanes pikeun makna umum walalil ahdi sareng sanes pikeun makna janji nya al kieu dina dina nami dinami Gusti Allah nya asma husna kan aya al karim al hafid al sareng aya alif lam nya ta al teh sanes alil umum tapi pikeun nyampurnakeun jadi kieu pami kieu ya. Al-Karim hartosna Allah anu maha tah mulyana Allah teh sampurna gitu. Jadi kamulyana Allah teh sampurna. Al-Qudus Allah teh maha suci. Jadi suci nu Allah mah sampurna. Aya sampurna teh berarti teu aya kakirangan deui. Teu aya kakirangan, teu aya nu kalanggung, teu aya nu kirang. Gitu. Al-Hafid Allah teh anu maha ngajagi. Tah ngajagina Allah mah sampurna. Moal istilah anu kalangkung. Moal istilah anu kahilapkeun. Moal istilah anu kanaon? Kaabkir teh aya sadayana ge dipelihara Gusti Allah sekalipun naon binatang anu alit dinah dina naon gitu. Ku Gusti Allah kapelihara. Sakalah dongeng-dongeng ngatana kisah-kisah anu aya makhluk di lebet naon kalau bener cak-cak lah orang sok cak-cak geningannya dipilihara ku Gusti Allah naon tuangna naon reungit cik reungit calik wae kan hiber teras nya tapi milikna teh aya nasibna aya mah aya nya da ngada-ada kata si naon teh sireng-sireng ieu teh padahal mah teu buah aya cak-cak ke hiber ka dinya nya
Dari kita kok gusting sedika asongkan, tah cak-cak, tah iya para panjen, kaiber, krap, lo, gitu kan? Bangkongnya, bangkong kan sambil melihara si laru langit kari itu, panagok cicing kita. Wah, lamun tema itu nah hiber wae nya si naona serem tuh dah hese una tuh dah madu gitu. Tapi kok gusti teh kelebar-kelebar teh kadinya. Gitu. Ternyata ciri ini dipelihara sadayana ge gusti. Kasampuran peliharaan gusti mah kitu. Saya tanya. Kola Imam Sibawe takunu buktos. Lamut ta'rif ari lam ma'rifat nu aya dina namina Allah teh sami itu lil kamali pikeun kasampurnaan. Contoh kita kulo nyarios anjeun. Jaidun ari ki jaid arrajulu eta pamagat. Naon maksana? Ae tegasna al kamilu fi rajuliyati. Jadi anu sampurna dina kapamagatanana. Jadi namun istilah mah tulen gitu nya. Ah kitu pamagat. Kana eta mah contoh hukum. Wa kadalika jeung nyakitu keneh ya ari itu alif lam min asmaihi ta'ala tina namina-namina Gusti Allah ta'ala dakaro nyarioskeun hadainil qolain kana ieu dua kaol saha Ahmad At-Tunusi At-Tunusi Imam At-Tunusi fi nasrillahi lali dina kitab nasrillahi nami kitab itu nasrillahi jadi seueur kitu nyebatkeun jadi para ulama seueur nyebatkeun bahwa alif lam dina lapan dina nami-nami Gusti Allah teh eta teh pikeun mana kasampurna kasampurnaan tos jenten sadayana asmaul husna nu 89 alif lam nanti alif lam pikeun kasampurnaan. Contohna naon oge nya? Nanti al-basit. Allah anu maha ngalapangkeun, tah ngalapangkeunana rik Allah teh anu kalawan sasampurna-sampurnana. Wa alam sareng kada uning anjeun, anna labdol jalalati sanyana lapad jalalah. Nyaeta lapad Allah teh ya. Araful ma'arifi eta teh pang ma'rifat ma'rifatna anu ma'rifat ditipakin kelawan sepakat ulama. Pang maripatna anu mari maripat. Nah, naik pang maripatna anu maripat teh. Ya janten contoh kieu. Masjidun masjid. Al masjidu masjid itu. Contoh kieu. Masjidun masjid umum kan? Umum keneh pona mah masjid bukan masjid mana masjid we. Ngan lamun pamiki nyebatna al masjidu masjid itu bari naon tah bari nunjuk kana masjid itu teh berarti masjidna tangtos tangtos da ditenaunkeun disebatkeun itu na tah kauninga masjidna teh tah ai Gusti Allah mah nya naon disebat pang ma'rifat anu ma'rifat na sing sanaos teu ditunjukkeun ge Allah mah tos mari tos limna tos ma'rifat hasana tos tiasa diuninga diuningakeun sing sanaos teu diuningakeun ku naon ku soca atau diunakan ku cepi itu nanti sebab ma'rifat numpang ma'rifat nah jadi tiasa diuningakan ku sifat sifat nah itunya ya tak maksud pang ma'rifat nama resik margi kia sing sana waste katingali Gusti Allah tapi kauni kauninga gitu ku naona kauninga teh ku namina mina tapi ku sifat sifat nah itu sepakat ulama. Wayuka sing dikayatkeun. Anna Sibawaihi, sanyana Imam Sibawaih. Kamana kembang teh? Ru'iya diimpenkeun itu Imam Sibawaih pil manami dina waktos bobo. Dukasahan ngimpena. Wa ahba wa uhbiro sareng diberitakeun itu Imam Sibawaih. Bi analoha kana yen sanyana Gusti Allah Ta'ala akroma ngamulyakeun Gusti Allahu ka Imam Sibawaih bi karomatin adimatin ku kamulyaan anu agung. Naon margina nepi ka diagungkeun eta Imam Sibawaih li kaulihi karena cariosan itu Imam Sibawaih innasmahu ta'ala araful ma'rifi.
padah nyebatkeun kitu. Sari Imam Sibawaih teh kieu. Yeuh. Ari Gusti Allah, menami Gusti Allah mah kan ari Imam Sibawaih teh saha? Ku ari Imam Sibawaih teh ahli bahasa Arab. Imam Sibawaih teh ahli nahwu. Imam Sibawaih teh ahli jurumiyah. Terang bu jurumiyahnya. Nya, Imam Sibawaih teh ahli lapad-lapad bahasa Arab. Ahli sastra Arab lah menangnya, sastra Arab lah. Sastra ahli sastra gitu. Nya, sastra Arab. Ta anjeunna teh nyebatkeun kieu pokona mah Gusti Allah mah nami Allah mah Allahu ta eta Allahu eta mah nami anu lapat anu pang makrifatna tinu makrifat. Ku nyebatkeun kitu diimpenkeun eta Imam Sibawaih ku Gusti Allah dipasihan naon kamulya kamulyan agung. Nya duka kitunya. Duka kitu. Eta berarti naon cik? Berarti leresna gitu. Leresna Allah. Lapad Allah pang maripatna. Nu mari maripat gitu. Naon sababna sabab kamaripatana nasalian Allah mah. Kudu katingali naona. Katingali jentulna. Katingali barangna. Katingali ku apasa indra. Tapi ku si Allah mah. Singsana wasitu katingali. Tapi tiasa kauni. Kauni ngatayata nu pang maripatna. Nu mari ma'rifat hal anu tiasa diuninga sekalipun tanpa ditingali gitu. Anu pikeun saha anu tiasa ningali tiasa uninga teh jami anu nu percantan ari jami nu percantan mah tetep eta teh moal naon moal tiasa uninga anu teu percantan mah moal urang-urang tiasa percantan yen uninga uninga yen ayana Gusti Allah gitu. Mudah urang kan ai Gusti Allah aya. Aya, di mana orang tiasa yakin ayana, padahal orang teu kantos naon, teu kantos ningali, tapi orang yakin aya. Tah, ku yakinna orang karena ayana Gusti Allah, berarti Gusti Allah mah tuh, nya pangmaripatna di anu maripat. Sisana teu katingali ge orang yakin bahwa Gusti Allah aya. Sehingga Imam Sibawaih ku nyebatkeun sapatos kitu, nepi ka impenkeun Imam Sibawaih dimulyakeun Gusti Allah kalawan kamulyan anu agung. Paslun ariye eta hiji pasal. Fi bayani da'aimil islami wa asasiha wa ajaiha. Fi bayani da'aimil islami dina ngajelaskeun tihangna Islam. Wa asasiha sinarang dasar-dasarna Islam. Wa ajaiha sarang bagian-bagian Islam. Arkanul islami ari pirang-pirang rukun Islam hom satun etate ayali lima. Itu yang bagi teh. Pala yang baginya. Pala yang bagi maka teperyogi. Digeriha kusalianti tu homsah. Faidopatul arkani min idopatil azai ilal kulli. Kaya tama wiasnya tadi terangkan kita nya wiasnya tama. Tama bagian jurumiyah. Ayat da'im wa asasi wa jayu alati ya terakabul islam minha hom satun. Gana ya. Tak tekaninya langsung. Kola al-bajuri. Ayat. Kola al-bajuri. Al-islamu ar-islam lugotan cek lugoteh. Mutlakul inkiyadi. Mutlak turut. Pasrah turut inkiat. Aye sawon kana sami wae li ahkami syariati kana pirang-pirang hukum syariati syariah. Oligoriha tanapi kana salianti hukum syariah. Ki ulangi atuh. Kan ieu teh nerangkeun rukun naon? Rukun Islam. Nu janten pertarosan naon atuh ari Islam teh? Tah kitu. Naon ari Islam teh? Islam teh saur Imam Al-Bajuri numutkeun bahasa mah pokona mah nu namina turut eta teh Islam. Nu namina nuturkeun pasrah eta teh Islam. Ya, kan nyebatkeun wa anamina muslimin urang teh jami anu pasrah kitu kan nya. Tah Islam teh jami anu pasrah tanapi anu turut. Mung aing numutkeun bahasa bade turut kana hukum syara
disebat Islam. Kana sanis hukum sarage sami Islam. Turut karena hukum syariat Islam, hukum karena hukum undang-undang Islam, hukum karena turut karena hukum perdata Islam, hukum turut karena hukum pidana Islam, turut karena hukum dagang Islam. Etaman Islam, Islam seknaon suru luhur sarubaha bahasa. Ari Islam anu ayeuna anu ku urang dicepeng sebagai agama naon atuh tah? Ah eta mah wasaran sareng numutkeun agama mah sarama. Ari Islam teh al-inqiyadu li ahkami syar'iyati. Ah tos we. Turutna kana hukum syara eta disebat Islam menurut agama menurut istilah. Jadi ta Islamna urang mah eta. Jadi urang mah teu turut kana naon, tos we turut kana hukum syara, hukum syariat Islam eta disebut Islam. Wakilas yang dicarioskeun deui al-Islam teh huwa al-amalu. Hari Islam teh nyaeta ngamal, ngamalkeun intah antos selesai kitu eta Islam. Ulangi deui. Islam teh pamitar ya Islam teh naon teh eucu teh Islam, Islam. Naon Islam teh walar kurang teh turut kana hukum syariat Islam. Gitu pokona mah abi disebat Islam teh mari abi mah turut karena hukum syariat Islam. Nah hukum syariat Islam teh pun hukum anu disumpingkeun ti Gusti Allah lewat saha Kanjeng Rasul. Tah eta pemerintah ros urang. Geus sanes teh anu narosna ge nya. Anu urang pamieun narosna tos gaduh naon? Waleran gitu. Awaluha ari awalna itu kahijina itu rukun Islam sahadatun eta sahadatu sahadat. Hae tegesna tayakuna annala tayakunu alla ilaha aila ma'buda bihaqqi mawjudin illallah. Nyakseni hae tayakuna hatanapi tayakunu nyengayakinkun anla ilaha kana yen sanyana teu aya kalakuan, teu aya hak anu di, teu aya nu ibadahan. Hae lama buda tegasna teu ibadahan bihakin kalawan hak bihaki mawjudin kalawan hak anu saayana. Illallah angin Gusti Allah. Wa huwa ari Gusti Allah teh muttasofun anu kasipatan bikuli kamalin ku sadayana sifat kasampurnaan. La nihayatalah teu aya tungtungna. Wala ya'lamuhu sareng nu teu aya uningaeun kana eta tungtungna kasampurnaanana ka Gusti Allah ilah wanging mantenna. Wa munajahun sareng dibersih anu bersih an kulli naqsin tina sifat kakirangan. Wa munfaridun sareng anu sahiji nyelira bil mulki dina kakawasanana wa tadbiri sareng dina ngurusna wahidun anu sahiji anu tunggal pidatihi dina datna wasifatihi sareng sifatna wa afalihi sinarang pada malanana tah kitu kieu maksana mah makna la ilaha illallah tah tadi kan tadi mah makna la ilaha illallah teh kumaha tah ya Pangeran angin Gusti eta ijmalna mah kitu. Tapi secara terperinci mah kieu we sapertosna nembe. Bahwa ngayakinkeun bahwa ngayakinkeun bahwa teu aya pangeran hak ibadahan angin Allah teh nyaeta. Makna secara terperinci mah urang teh kedah ngayakinkeun bahwa teu aya pangeran anu hak diibadahan angin Gusti Allah anu kasipatan ku sifat kasampurnaan nya bari teu aya tungtungna itu kasampurnaan oge teu aya nu terang deui kana kasampurnaanana Gusti Allah kecuali Gusti Allah nyalira Gusti Allah teh anu bersih tina pirang-pirang sifat kakirangan oge anu nyalira anjeun dina kakawasaanana oge dina ngurusna tur
anu sahiji dina datna sifatna sinarang padamelan anak taeta minimal anu terperinci. Jadi orang teh nalika ngoskeun la ilaha illallah teh dina emutan urang, dina manah urang nya, dina kayakinan urang Gusti teh dipanggil nu hak ibadahan anu Gusti Allah dina ayana. Dat Allah teh anu dat anu kasipatan ku sifat anu kasampurnaan. Dat Allah teh anu teu ayat nu teu anu terangeun kana kasampurnaan anu Gusti Allah nyalira. Gusti Allah teh anu bersih tina sifat kakirangan. Gusti Allah teh anu nyalira dina kakawasaanana. Gusti Allah teh anu nyana sahiji dina datna sifatna sinarang pada mulana. Ta eta teh keur ngucapkeun la ilaha illallah eta teh. Urang geus sabaraha kali la ilaha 100 kali. Aya mana nume? Terkadang atas saya la ilaha illallah la ilaha illallah. Tos teh pepenuh hak ibadahan anging Allah. Ta minimal teh sabio. Ta eta. Wa anna Muhammadan sareng sanyana Nabi Muhammad ae Muhammad nu mana ta anu ku urang diyakini teh Ibna Abdillah putrana Abdullah bin Abdul Muthalib putrana Abdul Muthalib bin Hasim putrana bin Abdi mana putrana Abdi mana saha Muhammad putra Abdullah putra Abdul Muthalib putra Hasim putra Abdi mana teh Rasulullah eta teh utusan Allah eta teh utusan Allah keun eta mah tos yakinnya sadayana da tos aya dina nomna ge nya mung wahtalafa benten pendapat saha para ulama pi bi syatin Nabi sallallahu alaihi wasallam dina diutusna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal malaikati ka malaikat ala qolani numutkeun aya dua ka kaol wajah jama sareng ngamistikeun sa al Hulaimi Imam Hulaimi wal Baihaqi sareng Imam Baihaqi annahu sanyana Kanjeng Rasul teh lam yakun eta teu diutus eta buktos mamuson mamusan eta diutus ilaihim ka para malaikat. Warojaha sareng ngunggulkeun sa Suyuti Imam Suyuti wa Syekh Taqiyuddin sareng Imam Sang Syekh Taqiyuddin As-Subgi annau sanyana Kanjing Rasul teh kana buktos mabusan eta diutus ilaihim ka para malaikat. Kan kieu mungkin anu naroskeun ari Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh diutusna teh naha ka majami hukum atawa nepi ka para malaikat. Tah kitu pertarosana teh. Nah ari Kanjeng Nabi teh diutusna teh ka kajalmi hungkul. Nah atas sami sareng ka malaikat. Aya dua pendapat, Bu. Aya dua pendapat. Pendapat kahiji bahwa Kanjeng Rasul ge sami diutus ka para malaikat. Jadi Kanjeng Rasul teh sami ngajak saha para malaikat. Kadua nama henteu. Kanjeng Rasul mah teu naon, teu diutus ai ka para malaikat mah henteu. Tos wae Kanjeng Rasul mah diutusna teh ka saha? Ka manusia wae hungkul. Oh. Wajada asyuki anna wassalam mursalun ila jamil ambiyai wal umami sabiqoh. Sareng kitu oge sare Imam Suki mah nambihan deui bahkan. Saanyeuna Kanjeng Rasul teh eta diutus ka sadayana para nabi sinareng umat-umat sateu acana. Wa anna qallahu sallallahu alaihi wasallam karena sanyen daul Kanjeng Rasul salam kan bu istu diutus kami ila nasi ka jami-jami kafah bari sadayana anu namina sadayana berarti samilun lahum ngurung lahum ka itu anas nu namina jami mah pasti nage miladuni adama ila kiami sa'ah tim ngawitan Nabi Adam dugi ka poenan kiamah gitu. Kan dina hadis teh cenah ya, kieu bu istu lin nasika bu istu ila nasika apa sareng Kanjeng Rasul teh kieu kami mah diutus na teh pikeun sadaya jalmi ai namina sadaya jalmi pasti tingawitan saha ti Nabi Adam dugi ka poenan jami dugi poenan kiamah nah geuningan ayeuna poenan kiamahna teh acan ai Kanjeng Rasul naon Kanjeng Rasul teh teu aya
Nah, tamihan deui warojahahu bahkan ditamihan itu Al-Bariji Imam Bariji wajada jeung namihan deui itu Imam Bariji annahu sanyekan Rasul teh mursalun eta diutus ila jamil hayawanati kasadayana hewan wa jamadati sareng ka benda-benda anu teuas min lin-lin tina naon krikil wa hajarin sareng batu wa madarin sinarang adegan bangunan-bangunan bahkan wazida ala dalika ditambahan deui anna usanya kanjeng Rasul teh mursalun ila nafsihi diutus pikeun dirina mantana dukira dicarioskeun dalika ieu sadayana teh pitazinil aroiki dina kitab tazino aroik. Nah mana alasanana dawuhan kanjeng Rasul nyalila wa ursilatu sareng diutus kami ilal holki kapa kasadayana mah makhluk anu namina makhluk berarti hewan kalebet makhluk, tatanggalan makhluk, babatuan makhluk. Berarti ta kanya ngan kieu ngan urang ulah janten naon, ulah janten pusing ku kumaha nya kanjing Rasul ngajakna ka naon kana hewan, kumaha ngajakna Rasul kana batu. Tah ulah diemutan sama sakituna. Keun da eta mah nya ngamananana para ulama ari maksadna sadaya makhluk teh berarti sadaya makhluk teu jami unggul. Pami tadi nasna sadaya jami berarti sadaya. Maka didinya ge rahmatan lil alamin. Rahmat pikeun sadayana alam. Nun magina ku ayana kanjing Rasul alam nu aya di muka bumi ieu kan beres roesnya. Jalmi di pasihan penjelasan keterangan ku kanjing Rasul bahwa kedahnya ka jalmi, kedahnya kana tatanggalan, kedahnya kan sadayana ka kanaon? Karaoskeun rahmatna kanjing Rasul atasna diutus ka ieu alam. Tuh gitunya pemahaman para ulama mah dugi ka sapertos kitu. Urang mah emut teh bapa kanjing Rasul tatawa eh ka umat kanjing Nabi Muhammad hungku. Ternyata pemahaman sanes ulama ulama sanes mah bahwa dugi ka sadaya makhluk gitu. Kan pikeun urang ulah naroskeun kieu kumaha naonna kumaha nrangkeunana kumaha nyumpingkeun syariatna tah teu kedah nyaroskeun kitu lah urang mah nya. Salite faidatun ayyi faidah qala bajuri wa qad dzakaro baduhum inna min tamamil imani ayyataqida insanu annahu lam yajtami fi hadir min mahasini dhahirati wa batinati mislu majtama fihi aya qala imam bajuri so imam bajuri mah kieu aya sebagian ulama nyarioskeun saenyana diantawis kasampurnaan iman hiji jalmi di mana-mana jami ayat takida nekad ken annahu lam yajtami piahadin minal mahasini dohiro wal batinah misla majtama fihi salam nalikai hijami anu ngayakin ken kia pokona mah pang sae-sae na jalmi rek dohi rek batina te ayadei mung ayah di kanjeng Rasul cik orang yakin gitu tuh. Pokona pang sae-sae na jami rek dohirna rek batina mung ngungkul aya di saha di kanjeng Rasul. Tah yakin sapertos kitu eta teh diantawis kasampurnaan iman. Mun teh mah aya jami anu pang naona pang bageur-bageurna di urang tetep moal ngelehkeun kana bageurna saha kanjeng Nabi. Sing mun teh mah aya pang naona-naona di urang cik hayang nyebat pangnaona di urang moal tiasa ngalangkungan karena ka kanjing Rasul. Apa kana mah anu dina shalawat ieu Muhammad lan ngakuni sallallahu alaihi wasallam. Iya. Nya ta mulai eta ngang. Ta jadi sisa naos kanjing Rasul sapertos naon? Batu kerikil sapertos jami tapi jamina kanjing Rasul teh jami tapi jaminya teh satos sanes sapertos urang urang manaona kerikil mah urang mah kerikilna kanjing Rasul manaona mutia intan berli aya dina lubang ge nya aya teh sapertos kitu ta eta. Jadi ulangi deui saur Imam Bajuri aya sebagian ulama nyebatkeun diantawis kasampurnaan iman hasilnya orang tos sampir tos sampurna iman orang pami orang tos ngayakinkan bahwa
pangsae-saena jalmi mah nyaeta kanjeng rasul gitu. Baik lahirna atanapi batin, batinna dohirna atanapi batinna. Tah kitu para bapak, para ibu sadaya. Tos dugi kadinya pintarnya hiji cekap lah gitu. Ieu bisi rusuh hapuntennya ieu datos wonten. Pilih aya anu saliru mangga kantun lereskeun atanapi taroskeun wae. Nah kitu nya. Insyaallah. Wallahu muwaffiq lam tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana Sayyidina Muhammadin al-Ladhi Ya Nabil Haqqil Mubin Wa arsaltahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim Sayyidina Muhammadin al-Ladhi Ya Nabil Haqqil Mubin Wa arsaltahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi